nyalik sikbuk nuletik tafakur kasang rumuhun mujasmedi kayang widi mujabratakan zat Allah azza wa jalla menekung kayang agung kalawan harapan urang sadaya mudah-mudahan ieu acara ieu riungan ieu kumpulan di awal dugikeun ke akhir disarengan ku rahmat kalih ridona Allah amin ya rabbal. Salawat sinareng salam salamina mugia tetap dicurah limpakeun ka junjunan alam anu mulia paduka Kangjeng Nabi anu sajati Rasul anu pinunjul Nabi pangsaena pangagungna pangmulyana anu jantan mata holangna umat manusia sadunya anu sakecelak pun teu pernah ngalaksanakeun dosa insan sampurna dan paripurna insan pinilih tur terpilih Habibur Rabbul Alamin Sayyidil Anbiya wal Mursalin wa Khatamin Nabiyyin wa Sayyidil Alamin Ani Habibana wa Karimina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin Keping kali salawat kali salam nutami mugia tetap dicurah limpakeun ka para kulawargina Kangjeng Nabi ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'atna anu terakhir mudah-mudahan mugi ka urang sadayana selaku umat manten anu sejarek nyuk ceruk galur sunah rasul mapai laratan tapak lacak syariat Islam tansah nu diajeng-ajeng taya sanes lintang ti kajabi leleberan kali benjeran syafaatul udmati mantena kunaon tayanu amin apa namanya teh ngadua mudah-mudahan terakhir cing dugi ka urang sadayana kenging syafaat ti anjeunna telah wihandai anu terakhir mudah-mudahan dugi ka urang sadayana selaku umat mantena anu sejarek nyuk curug galur sunah rasul mapai laratan tapak lacak syariat Islam tansah nu diajeng-ajeng taya sanes lintang ti kajabi leleberan kali benjeran syafaatul udmati mantena laguna teu akur biasa nama ari amin malaguna teh kumaha cepolin ibu geralamun dolina kieu laguna Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tah eta mah akur cik nu ieu. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akur sauti jika terakhir ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anggar barudak teh akur kada nama ibu tadi teh laguna teh kieu amin teh amin siap nurutan gitu cak anu terakhir mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umat mantan anu sejarek nyuk curug galur sunah rasul mapai laratan tapak lacak syariat Islam tansah nu diajeng-ajeng taya sanes lintang ti kajabi leleberan kali benjeran syafaatul udmati mantena anggar lempeng Aburatil mukarramin wal mutaramin, para alimil ulama, para zuama, para ajengan, para kiai, para asatidu asatida, mu'alimin mu'alimat, para guru anu luhung ku ilmu, anu sugih ku pangarti, anu beunghar ku pangabisa, nu kalintang ku beribadah sangat-sangat dipihormat. Aburatil mukarramin wal mutaramin,
para sepuh para pinisepuh turtanu disepuhkeun di wewengkon kalintang ku pribadi sangat tipe hormat hadratil mukarramin wal mutaromin para tokoh masyarakat setempat anu ku pribadi sangat tipe hormat hadratil mukarramin wal mutaromin para tokoh pemerintah anu alhamdulillah dihadiri ku kersana Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT sadayana alhamdulillah hadir nu kalintang ku pribadi sangat-sangat tipe hormat hadratil mukarramin wal mutaromin segenap jajaran panitia penyelenggara yang telah berjibaku bekerja sama dan sama-sama bekerja demi terselenggaranya acara nu mulia nu kalintang ku pribadi sangat-sangat tipe hormat hadratil kiram wal mutarom karasana pangatar waktu pangjajab acara nu parantos kudar jam ngabagi detik nyiwitan menit kangge pribadi cumarios anu ku pribadi sangat-sangat tipe hormat hadirin kawit merangkali nu ninggali para pemuda yang selalu berkarya, para pemudi yang selalu berkreasi, bapak-bapak anu sami tarakwa, ibu-ibu anu sami tarawatu. Alhamdulillah hempak marabayak saat ini kesempatan anu kalintang ku pribadi sangat tipe hormat walaupun katinggal ku pribadi jamaah nu hadir ieu anu mendominasi seseueurna adalah kaum ibu-ibu. Alhamdulillah sareng calon ibu-ibu. Alhamdulillah abdi teu heran sabab tiap acara abdi ngaos biasana boro-boro acara kieu acara rotinan mingguan oge diten abdi masih seueurna nu hadir teh ibu-ibu mingguan ibu-ibu na bulanan dina tahunan na rojaban dina muludan na kawinan nu khitanan muharoman agustusan balap karung anu nganyuk alhamdulillah bari resep alhamdulillah ibu-ibu mah ali ngaji mah benten raraina oge harerang maroncorong katojo ku lampu alhamdulillah alhamdulillah jelas ali ngaji maka tinggal ibu-ibu jeung calon ibu-ibu nage garelis garenok marontok jeung barat teko engka abdi pepeje kawen sok daek make androk tong sok daek make kolor pondok bisi kaciringa gendok sagede patok kana tuur mata kleko kana cangking mata kencot pangpang nama neuleuh nu kitu nu balik oge sok aya ngarontok tapi yakin urang dieu mah sadayana jamaah ibu-ibuna ahli ngaji tos biasa nutupan or alhamdulillah nu biasa mah anu biasa diistiqomahkeun nu teu biasa dibiasakeun sabab nutupan aurat teh hukumna teh wajib ceuk syar'i ma yutabu ala fa'lihi wa yaqabu ala tarkihi dipilampah kaeng pahala ditinggalkeun kaeng dosa samalah dosa ngumbar aurat mah euceul sifatna teh rembet kamale menular saneskeun saukur pelakuna bakal nuningalna oge lain jenis ngangge syahwat sami kabagian dosa maka pantas ketika kita melihat fenomena yang terjadi sekarang ini semakin marak dan merebaknya tindakan asusila, prostitusi, pelecehan seksual dan pemerkosaan itu gara-gara semakin mewabah dan menggejalana penyebaran pornografi dan porno aksi baik melalui gambar ataupun aksi padahal Rasulullah mengancam idza dhahara zina war riba fi qaryah faqad ahallu li anfusihim adzabullah ketika perzinahan dan riba sudah nampak di depan mata marak dan merebak di mana-mana di suatu daerah, suatu kampung, suatu negara maka halal bagi mereka turunna siksa Allah naudzubillahi min maka hati-hati masalah or dikawin istri nutus balik dugikeun ka nini hati-hati masalah or kenging kieu ibu kepungkur ibu di Bandung ayeuna di Kelapa Gading kapungkur ibu di Tudung ayeuna mah direbon di kapungkur di Surabaya ayeuna di Rancaekek kapungkur nganggo kabaya ayeuna katemong
lamun kelek nanti gamblung para dikoret jabah heheotan cing isin ece ku hiji deui lagu wios ngalagu deui oke lah kalau begitu sebuah lagu yang berjudul Azza awewe zaman ayo awewe di zaman ayeuna kana orang kesalah orang karesepna marake calana gening abad diri yang tolong abahna ajar cenah eta teh gaul pakeana hangkeun diukur calanana paluhur-luhur siga nu hayangan katingali bujur eueuh geuning geus teu wawu kana samping eta karesepna narepkeun pingping mending lamun mulus ningali mata kaduyung eueuh geuning pinu ku payung aya panjang segalepeun bajuna ge dasar-dasar calanana damarata siga nu hayangan katingali sok ada batu pelabadinya katuan yeun naudzubillahi min hadirin hadirat masyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah sadacan diteraskeun kana non rupina bade didugikeun dina wangin ayeuna langkung ti payun aya paripaos sepuh di tatar Sunda paralun narukus gunung palias narajang alas mun mipit kudu amit mun galakur bebeja mudu ti payun dumarudati lanjut curug walungan mapa sorokan teh tarajani cakampalan ipis lapis kana kapal lelaki jeliat tali landung kandungan laer Bobilitan to cariasan abdi kasar karya bahasana teras ka kupingna matak meletit kana ati sumarambah kana onok nyogok panjang nyolok ngabentur kana tur ngebelantarang kana tarang nunang tung kasingung nebok kacabok ngadapong kata jong usare kagaren nulilir kajiwir tengah maka kadaba katabas sapunten kasuhun maklum aya peribahasa lain lalang lain pelalang lain lubuk lain ikan jalin putih lain pasakan lain ululin kutulin sungut lain utulin aya kalin asepan lain mangkok lain sendap beda tempat beda bahasa beda daerah beda peribahasa likulli qaumi yatakallamuna bistilahihim eta tetap pikeun saban-saban kaum kosok nyarios kulogatna atanapi ku bahasana masing-masing kinten-kinten nu hadir bade ngapunten alhamdulillah bu ibu araya kene siap kene naona ngupingkeunan can sarangkeul can sareul can paragal can sing siremen bujur can garetek can taruang seberupa can ibu cicing calon ibu tong kakak ngajawab bagian hidung maneh heula ibu karasap nu panjang nu pondok anu heuras anu leuleus mining panjang teh asup mining pondok asup rek panjang rek pondok nu penting tos asup maraos naon tawaka ka mana-mana maksada binga ngaosna rek panjang rek pondok ngaos manu penting asup kana otak asup kana mana tiasa diamal insya keur abdi manu ngajina lain masalah panjang jeung pondokna teu naon ngaji pondok oge keur abdi manu penting beres ngaji turun balik meunang amal waya ge diduruk amplop mah sarowe geusina teu butuh tanu penting mah doa udon wae
Pami urang teh sering ngadua, ikhlas ngaduana, bari diangge ada pada ngadua, husnudon saya sangki ka Gusti, ditambi keyakinan ijabah doa ti Gusti, tah tos kitu kakara bakal babari menang dulur. Duit siga marmot. Nu penting oh kumadinya. Hadirin hadirat sadayana, abdi emut kasauran ba'dul ulama. Ketika hiji acara, hiji riungan, hiji kumpulan yang dibarokahkan ku Allah Subhanahu wa taala, eta teh keng leupas tina tiluruh bantuan tiluruh tilu gurun kul kitu tilu gurun tilu geren tilu goron. Mana nu tilu teh hiji bis salawatin nabi, kada aya nu ngaos salawat ka Kangjeng Nabi sebagai bentuk silaturahmi urang sinareng Kangjeng Nabi. Nomor kedua bi qiraatil qur'ani, kada aya nu ngaos ayat suci Al-Qur'an sebagai bentuk komunikasi urang sareng Allahu Rabbi. Nomor katilu bi it'amit ta'ami, kada aya anu ngabagikeun tuangeun sebagai bentuk sosial urang ukhuwah urang jeung papada urang. Alhamdulillah, mengawas salawat Nabi atos, mengawas Al-Quran, ngabagikan tuangan atos, baingan hari Gusti parab mah. Suksa nawas atos ngawas salawat Nabi, li ziyadatil barokah wal manfaah, supaya tambih kabarokahan sareng kemanfaatan ieu acara urang. Yuk urang awali buka deui sasarengan ieu acara ngaoskeun salawat ka Kangjeng Nabi. Siap salawatan? Siap salawatan? Pintonkeun rasa mahabbah urang, rasa kacintaan urang ka Kangjeng Nabi, ngelangkungan ngaos salawat ka mantena, sekaligus tawasul ngadamal cukang lantaran rumaos urang teh jalmi anu fakir, butuh kana pertulungan Allah, butuh kana ijabah doa ti Allah, butuh kana qabulna maksad urang, butuh kana tercapainya cita-cita harapan jeung impian urang. Doa terus dipanjatkeun, tapi pangabutuh can aya dina pangijabah keneh Allah. Kadang-kadang urang sok nyalahkeun Allah, padahal urang teu ngoreksi diri. Sementara salah sawios anu matak ngahalangan kana ijabah doa teh nyaeta dosa urang sadayana. Sakumaha urang teras ngadoa, tapi aya dosa nu ngahalangan sesah diijabahna. Nganalkeun doa mah hese hadirin. Kumargi sakitu gaya dicara iwati wabdagu ilahil wasilah, suprih ku anjeun cukang lantaran, tawasul ka Kangjeng Rasul, salawat ka Kangjeng Nabi, malah mandar naon hajat urang, pangogah urang, maksad urang, harapan cita-cita impian urang saengalna aya dina pangijabah Allah. Kauninga deui sabab anu sering ngaoskeun salawat saur Kangjeng Nabi, aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan, anu pangutama-utamana manusia mungguh kami dina poe kiamah, anu pangseueurna maca salawat ka kaula. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asron, sajalma anu maca salawat sakali ka kaula dibalas ku Allah 10 rahmat. Bahkan saur Ibnul Qayyim, salawat bisa nenangkeun kana jiwa, nantremkeun kana kahirupan, ngahapus kana dosa, nolak kana balai, narik kana rezeki. Bahkan salawat bisa nganterkeun urang ka surga. Pantas ditegaskeun deui dina hadis Rasul anu sanesna, man nasiya salata alayya faqad akhta'a tariqal jannah. Sasajalma anu poho tara maca salawat ka kami, teman-teman eta si jalma geus poho jalan ka surga. Supados urang teh hilap jalan ka surga, yuk urang sasarengan ngaos salawat ka Kangjeng Nabi. Cing khusyuk, cing khidmah, takdim, mahabbah ka Rasulullah. Ngaoskeun salawatna ikhlas, cing tarik suantena, supados lisan urang jeung suanten urang engke jantan saksi di yaumul qiyamah dipayunkeun Kangjeng Nabi yen ieu lisan jeung suanten
kantos diangge ngaos selawat ka Kanjeng Nabi sakali ewang sareng abdi nu arapal cing tarari nu teu arapal mah cacalangapan we untuk jadi tama era teuing gitu maksud pura-pura hafal. Allahumma shalli wa sallim wa barik ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji atfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami sareng sadayana ya Rasulullah ayo berselawat semangat berselawat makin keras suaranya hati ini semangat keras dibakar di payung dari pamakat saya berselawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita sendiri yang selalu kita sebutkan pada setiap waktu dan setiap kesempatan Nabi Muhammad SAW yang selalu kita dambakan yang selalu kita harapkan Rasulullah adalah pemimpin sejati dunia pemimpin kita pemimpin alam pemimpin seluruh dunia yang selalu kita idolakan yang selalu kita idolakan semoga tetap selamat dan tercurah kepada baginda alam Rasulullah Muhammad SAW yang selalu kita idolakan, junjungan yang selalu memberi kesejukan dalam setiap kehidupan. Wahai Rasulullah, betapa hasrat kami ingin bertemu dengan, ingin berjumpa denganmu. Wahai Rasulullah, kami semua selalu merindukanmu ya Rasulullah. Datanglah ya Rasulullah, datanglah kekasih hati kami semua.
Mudah-mudahan melangkungan barokah salawat Nabi Name urang sadayana kula warga urang ibu rama urang pala putra putri urang sadayana diparaoskeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, disarehatkeun rohani jasmani, dijalembarkeun bilik rezeki, ditebihkeun tina balai anu gaduh kabingung kasusah digantos ku kabunga. Oge mudah-mudahan wargi urang sadayana saha bae sepuh urang ibu rama putra bojo caroge kula warga tatangga anu kalarasan dina waktos ieu nuju dipasihan panyawat ku Allah Subhanahu wa taala, barokah nu shalawat mudah-mudahan nu teu damang sadayana enggal dipasihan sehat wal afiat. As'alukal ijabah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatin nabi barakatis salawat nabi bi haibatin nabi wa nas'alukal ijabah bi sirril Fatihah. Alhamdulillah. Iya Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Teraskeun setengah 12 siap pergi ke jam 12 ke jam 1 ke jam 2 ke jam 3 benar siap ke jam 3. Alhamdulillah berarti urang dieu sadayana ahli ngabohong. Jam 3 dek modaran mubalik. Hadirin para ibu para bapak sadayana ngalekeun keuing ngabanalet ngemat-ngematnya tang pinang ngalengkahkeun dua sampean ngepatkeun dua panangan nuju kana ieu patempatan awaging ku urang cinta ka Kangjeng Nabi sinareng cinta kanangan awaging cinta ka Kangjeng Nabi jeung cinta kanangan bela-belaan calik bari tiris wangi-wangi bari ngantunkeun bum sareng tip sareng film dina RCT bakatku cinta kanangan cinta ka Kangjeng Nabi hayang boga pangar urang sadayana dugikeun kasempatan nu ayeuna masih keneh tiasa cal. Alhamdulillah meskipun calikna tos rada carang parek sare tapi tong harimbang tong ham-ham
Saur Rasulullah julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamusu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Sajam aranjeun calik dina tempat nyupri ilmu teu nyepeng kana pulpen teu nuliskeun kana sahurup wae oge eta langkung sae pikeun aranjeun daripada ngamerdekakeun 1000 abid. Alhamdulillah. Dina syariatna urang kiwari keur calik dina ieu patempatan di amparan saaya-aya bari jeung tengah wangi bari ngadalingding tirisna tembus kana tulang sumsum. Tapi dina pada hakikat nama ibu sadayana urang kiwari keur kempal calik dina taman surgana Allah. Alhamdulillah. Saur Rasulullah fa idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Maka lamun aranjeun kabeh ngaliwat kana taman surga sok aranjeun geura arasup kana taman surga. Sahabat taroskeun ma wa riyadul jannah ya Rasulullah, naon dimaksud ku salira taman surga teh ya Rasul? Qala Rasulullah ngawalar riyadul jannah halaqul dzikri. Taman surga teh hiji kumpulan hiji riungan anu di jerona dieusian ku dzikrullah ku dzikir ka Gusti Allah. Dina riwayat anu sanes riyadul jannah taman surga teh aya majlisil ilmi tegasna patempatan anu di jerona diange ku urang nyupri ilmu. Berarti ieu tempat diange nyupri ilmu hakikatna ieu teh taman surgana Allah. Alhamdulillah. Jadi ibu bapak sadayana urang sadayana ketika nyupri ilmu rek di mana bae tempatna eta tempat nu diange nyupri ku ilmu urang teh sadayana disebatna taman sur. Di mana bae tempatna mah mau di masjid ke mau di madrasah sok bantuan mau di rumah mau di buruan mau di sekolah mau di halaman mau di bank ieu teh taman sur. Ngeun hanjakal ari jalan ka surga mah pinuh ku jujuk rungkang halangan godaan jeung rintanganan. Babakuna init kang ngaji maloba panyakit sabab angkat ngaji teh sarua jeung angkat kasur. Eta naon panyakitna? Lop. Babakuna mah panyakit ngaji teh tara leupas dina panyakit atud. Atuda hoream, atuda carape, atuda carangkeul, atuda tariris, atuda tarundu, atuda saribu, atuda lalungse, atuda lalanai, atuda. Loba penyakit atud. Ngan biasana penyakit ngaji di mana-mana di ditu di ten abdi nya tara lepas tina duit dua naon cenah ece nu dua teh hiji penyakit ngaji teh nya eta ngelel deulekeun kokon aing gerakeun ngelak naon ngelak teh baceo wa lamun dina manuk mah lamun dijami ngobrol wa eta mah di ditu di Banyuresmi di dieu mah insyaallah moal pati beda diteun abdi di ditu lamun pangajian mingguan eta Gusti nu agung kajen ajengan gogorowokan keur ceramah rangkeun hiji pasal hiji bab hiji hukum jamaahna mah kalah ngarobrol gaweana teh jeung herana teh diteun abdi mah panyakit ngobrol teh osokkeunana teh ka ibu-ibu teuing pedah loba bibirna kitu diteun abdi mah bapak-bapak mah tara ngarobrol keur ngaraji teh di masjid da eueuh bapak-bapana aya paling oge sabaraha gerentel tara ngobrol mah paling oge bapak-bapak mah neangan tempat panyaranean bari ngararok edas rokona ukur sabatang beak rokok dicoueun hees we jadi eta teh 11 12 ibu-ibu yang ngararok bapak-bapana sarare maka tong heran lamun loba ningali ajengan kiai ustad barargung lain kurang nyatu jeung kurang gizi oce ieu teh kunaon atuh jamaah negara roblog ajengan ceramah dianggap radio butut tara urun hayo miluan ngobrol
teu aya cenah penyakit ngaji nu kaji ngelak mah ngeun ngagegag penyakit ngaji anu kadua naon nyaeta naon ngeluk teh nunut tun nunut tun he sar mal. Ketahuilah bahwasanya nundutan itu adalah salah satu cikal bakal terjadinya HS. Itunya sugan teh kuku muntir sing horeng lalai kapipir sugan teh ngeluh teh mikir sing horeng pacaingan ilir aya curi jeung ririwa mantokna ngabusur kolor aya ijider jeung ewa kanu ngaji osok mal tos anu malolot tos anu tarunuh ibu lamun tuluh sare. Oh ada di mana-mana ke ubar tuluh mah ubar lapar ubar awewe kumaha penyakitna mun ujug-ujug ubar awewe lalaki awewe menceret ngeuli lalaki ngeuleuh cakur anggar we kumaha penyakit jadi kitu penyakit eta mah ubar tuluh mah lain dakwah ubar tuluh mah sare kunaon atuh maneh teh mimin nunutan wae nyata urang teh teu kuat nung tunu sok atuh calangap urang ubaran assalamualaikum beuki hees keun teu naon ibu bapak rek nunutan rek sare rek molor oge keur ngaji mah sami keneh nomor menang 2 nunutan jeung anu nyaring menang 2 sami lamun anu nunutan ibu sadayana anu nyaring mah hiji insyaallah menang pahala nomor kedua anu ngajina bari nyaring insyaallah kenging ilmu sami nunutan kenging 2 nunutan oge sami menang 2 lamun nunutan hiji insyaallah sami menang pahala nomor 2 yakin dijamin menang dahdir. Ngorek pilih mana wetam. Insya hadirin sadayana alhamdulillah bi kudratillah wa bi iradatillah wa bi izzatillah wa bi aunillah pertolongan Allah Subhanahu wa taala urang sadayana kiwari tiasa hadir dina tempat anu dina wengi anu ayeun sabab lamun tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala urang mah manusia anu sifatna la haula wala quwwata illa billahil aliyyil daya upaya daya kekuatan lintang ti kajabi pertolongan Gusti sedangkan ari Allah teh eta ismul lidzatil wajibil wujudil mustahiqi li jami'il mahamidi satu nama dat mulia nu wajib ayana mustahil eueuhna dat Allah teh dat anu wajib dipuji sok sanos teh hoyongan dipuji dat Allah teh dat anu ngahak kana sakumna puji anu sampurna wajib dipuji walaupun teh hoyongan dipuji beda jeung urang makhlukna urang mah teu wajib dipuji tapi osok hayang dipuji sakapung osok hayang kapuji sakapung osok pupuji Allah mah wajib dipuji sok sanos teh hoyongan dipuji maka kalimatna oge ketika umat Islam kenging nikmati Allah baik nikmat anu alit nu ageungna nu karaos nu teu karaos anu disuhunkeun anu tanpa disuhunkeun maka spontanitas dina lisan umat Islam ngabeletuk ungkapan tasyakur bil lisan ngelantungan lisan ku ungkapan alhamdulillah sedangkan cek santri ari alhamdulillah ti alif lam lil istighraq wa hiya mayuraddu bimadkhuliha jami'ul afrad kaditu nama qadiyah mujabah kulliyah kullu fardin min afradil hamdi thabitun lillah sakabeh puji eta tetep milik Gusti Allah alhamdulillah alhamdu mubtada lillahi jar majrur muta'allaq jantan khabar alhamdu ali sadayana jenis puji anu opat eta lillahi tetep dipimilik ku Gusti jadi alhamdulillah teh ngarupakeun kalimat syuk berarti urang teh keng nikmat kudu syukur alhamdulillah. Alangkah merupakan satu langkah yang sangat positif apabila kita mendapatkan nikmat buru-buru syukur terhadap Allah Subhanahu
Apalagi dalam situasi dan kondisi seperti sekarang ini, di mana daerah kita, kampung kita, kabupaten kita, negara kita terus-terusan diterpa dengan berbagai musibah, bencana, prahara, dan malapetaka. Ini bukan hanya mengubar kata tanpa fakta, realita berbicara, survei membuktikan. Kita lihat, dimimiti gunung-gunung meletus, ombak melanda, badai menerjang, gempa bumi sering terjadi, banjir tiada akhir, sementara kemarau panjang datang menjelang. Bahkan kamari Cikene Candila Kabupaten Garut dilanda musibah banjir 11 kecamatan anu dirugikeun ku eta musibah laras teh. Belum lagi peperangan antar suku, antar etnis, antar golongan, tawuran antar kampung, antar pelajar, antar mahasiswa, peperangan antar pejabat, bahkan antar negara. Yang jadi korban adalah rakyat kecil tak berdosa, puing-puing berserakan, mayat-mayat bergelimpangan, derai air mata bercucuran, jerit tangis memilukan. Ditambah lagi lapangan kerja semakin sempit, ekonomi semakin sulit, yang berujung gerecer-gerecer ende purpurer, yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat mah tetap malah tu di laluhur makin makmur. Listrik neon, tai kuda di kadutan nuletik ngajerit naon-naon nu penting beuteung abah nu di laluhur ngagerendutan. Ujung-ujungna nu ngampar, anu nabe, anu lapar, anu sebel. Anu sebab Keturu-ketutuh ima sempit telur paberi, budak keliriwit anu letih, kacupit anu gede mau meri, hutan puna melilit kesakala ngaridit, pasang ngiridit tepanggung dek ngaridit, asan sistem ngaridit, canda kamu ngaridit, timbul penyakit mata bintit, perut buncit, ekonomi sulit, rezeki pailit betohan. Allahu Akbar. Satu mere anak nami itu disebut pelit kene. Akibatna hulu balidak pikiran sumpah kawat riget lengka kecet irung papa keceli budak. Allahu Akbar. Cek mata dalaras ajengan di imah oge budak teh riwit nu leutik cacingan nu begede TBC nu lalaki bisulan nu awewe congean. Allahu Akbar. Ripu kiamat hirup teu payu, maut teu hos. Gusti nu agung, cuaca semakin tidak bisa diprediksi, nu panas makin panas, nu tiris makin. Lamun baheula musim hujan genep bulan, musim halodo genep. Ayeuna mah kuduna musim hujan halodo keneh, kuduna musim halodo hujan. Demikian barangkali fenomena yang terjadi sekarang ini. Kenapa semua ini terjadi? Nah, kenapa semua ini terjadi? Kenapa semua ini terjadi? Mang Ebit ngajawab. Kumacek Mang Ebit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi ada. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau malah mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput bergoyang. Mungkin benar jawaban Bang Ebit teh. Kunaon bencana musibah teu eureun-eureun. Mungkin benar dikarenakeun manusia ngalakukeun dosa dengan penuh rasa bangga.
Tapi awas, jangan kita salah. Bukan alam yang tidak bersahabat dengan kita, tapi justru kitalah yang sudah tidak bersahabat dengan alam. Allahu Akbar. Padahal Allah mengingatkan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, dan janganlah kalian berbuat kerusakan di bumi setelah aku membereskannya. Tapi sayang, serbu kali sayang, justru katingali kurang sadayana laku lampah manusia anu ngaruksakna. Saur Allah dina surah Ar-Rum, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un." Telah nampak kerusakan di darat dan di laut, itu semua disebabkan perbuatan manusia. Aya bisa babi ma'asin nasi wa dzunubihim, tegasna kalawan maksiat anu dilakukan ku manusia. Sarakah jelmana, gunung digunulan, laut dikuras, sagala rupa digubuk. Allahu Akbar akibat bencana teu eureun-eur. Berencana bita kitu. Allahu Akbar. Ulah nanyakeun ka manusia. Sabab anu sama sok kadang loba bohong. Beda jeung Rasulullah. Kanjeng Rasul mah nuju alit keng gelar al-amin, orang yang sangat terpercaya. Setelah dewasa keng gelar as-siddiq. Bener jujur Kanjeng Rasul, mustahil bohongna. Urang mah manusia sok kadang loba bohongna. Kasatu nanyakeun anak. Kasatu nanyakeun anak. Kasaha? Karoma Irama nanyakeun kasatuna. Oh, atuh cek Roma Irama kieu. Masih perlukah air mata untuk menangisi dunia? Rupa-rupa datang bencana dan segala malapetaka. Gempa bumi, banjir, badai, topan yang selalu membawa korban, dan juga ganasnya peperangan yang menghantui kehidupan. Seakan-akan di dunia tiada lagi keamanan. Seakan-akan di dunia tiada lagi ketentraman. Apakah ini akibat kesombongan manusia karena sudah merasa menundukkan semesta? Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Seakan-akan di dunia tiada lagi keamanan. Seakan-akan di dunia tiada lagi ketentraman. Eta jawaban Mang Roma Iram. Kunaon musibah tuluy-tuluyan? Ceuk Mang Haji Roma Irama bongan. Manusia bangga kudosana jeung agama saukur di lisan tanpa aya pengaplikasian dan pengamalan dina kehidupan sadidinten. Tapi yang paling tepat dan akurat jawaban Allah Rabbul Alamin. Kenapa daerah kita, kabupaten kita, negara kita terus-terusan ditimpa, diterpa dengan berbagai musibah, bencana, prahara, datang tumpang tindih silih berganti tiada henti, yang menguras air mata kita, menyimpan duka yang begitu mendalam. Allah ngawalor sur Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'adaqaha Allah libasal ju' wal khawf bima kanu yasnaun. Allah memberikan sebuah tamthil, sebuah perumpamaan suatu negara yang aman, tentram, sejahtera dan merdeka. Rizkinya diimpor dari negara-negara terdekat sehingga negara tersebut subur, makmur, gemah, ripah, repeh, rapih, jinawi, reakatan, reakaton, sepi, paling, tawong, rampok, hanjakal, seru kali hanjakal. Fakafarat bi an'amillah disautik nu dilaluhurna jeung nu diharandapna loba nu teu alecreug, loba kalupur kana nikmat Allah. Akibatna fadaqaha Allahu libasal ju' wal khawf. Allah menimpakan rasa kelaparan dan ketakutan yang begitu mencekam berupa musibah, bencana, prahara jeung malapetaka. Ulah sakali-kali nyalahkeun Allah bima kanu yasnaun. Ba'na bimakna sababiyah. Itu semua disebabkan perbuatan mereka kufur karena nikmat Allah Subhanahu. Padahal di ayat lain Allah tegaskan, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah malimpakeun musibah, bencana, prahara ka hiji kaum lamun eta kaum arariman jeung salukuran pahalana jeung akibatna anu kufur jeung syukur sa Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi. Lamun anjeun salukuran kana nikmat di pangeran, yakin Allah bakal nambahan kana eta kanikmatan. Tapi lamun kalufuran kana nikmat di pangeran, yakin Allah bakal nipankeun siksa anu berat pisan. Nauzubillahi min. Jadi atuh ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, remaja-remaji, santriwan wa santriwati, lamun urang hirup hayang genah mernatur tumanina adam ayam anggelenggem, maka syarat utama jeung pertama na urang kudu janten jalmi anu pintar syukur ka Gusti. Maka kersana ajengan di dieu anu didukung ku para pemuda, anu dirojong ku para remaja, anu dikuatan ku para warga sadayana dina raraga tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala menyambut nyaeta tahun baru Islam 1444. Segenap harta, tenaga jeung emutanana dicurahkeun demi terselenggara deui acara semata-mata ieu teh tanda syukurna urang ka Gusti. Jadi ieu teh memperingati tahun baru. Jangan dulu kemana-mana. Tentunya kita kembali setelah pesan berikut ini. Pidoana ti sadayana. Cing sehat abdi. Anu kadua pidoana wirahing abdi hake sababiyah tiasa ka dieu teh. Kersana aceng nelpon ka abdi saresna abdi oge gaduh acara di Limbangan kadana mah wios teh naroskeun ge. Jam 8 teh kadana tadi teh tos aya di Limbangan kumargi aceng nelpon ka abdi kahiji aceng nyuwunkeunana, nomor kadua abdi bingah saur abdi di mana, saur anjeunna acarana di Cisero. Abdi bingah kumargi tos sabaraha belas tahun rupina abdi teu nganyang ka Cisero, tos sono ka urang Cisero margina kapungkur. Abdi alhamdulillah calik di dia 2 tahun menawi aya nu aremuteun keneh. Abdi lami di Mamah Ade di Nin di ditu calik teh. Nya, mana Nin mana? Halo Nin. Damang Nin. Alhamdulillah. Pidoana oge kage kersana aceng anjeunna di tengah-tengah jadwal padatna, anjeunna di pasien teu damang. Mudah-mudahan berkah urang ieu shalawat, berkah ieu acara, berkah Muharram, mudah-mudahan anjeunna saenggalna di pasien sehat ku Allah Subhanahu wa taala. Oge saterasna deui pidoan deui kangge abdi wirehing insyaallah para ibu sadayana abdi sakadap deui bade ngalaksanakeun kana perjalanan heueut. Kaduakeun supaya lancar dina perjalanan ti corona.
panseun nu eutis kos lewat aya tanu kabesekan ku salamat eta teh bismillah lain milikulekeun nginum sorangan dideulekeun ku salarea untung teh oge cai naon ieu teh cing sanes ku ngecelakan cai her garadu TV di bumi osok nonton iklan bukankah dalam iklan televisi sering digembor-gemborkan bahwasanya air putih itu adalah air yang sangat murah jadi ceherang teh cai murni walaupun murah tapi menyehatkan alhamdulillah ya cai naon ieu gagal kopina tos teu mampu ya kana pejitna biasana sok cinenen kapan kudu sopan dulunan tapi biasana mah sok ceherang jeung tapi bias panitia teh kasih lira nyantai we nu aya we insya hadirin para ibu para bapak sadayana alhamdulillah urang teu karaos ti poe ka poe ganti poe datang minggu eueuh minggu datang bulan ngaleungit datang tahun ti Muharram anu tahun kamari asa cikene urang kumelenang dalam dunya awahing ku betah dalam dunya urang tos dugi deui kana Muharram anu ayeuna alhamdulillah sehingga sasi Muharram ieu disambut ku urang sadayana kunaon bat urang nyambut Muharram kunaon sabab Muharram teh bulan salah sawiosna anu dimuliakeun ku Gusti tina hitungan bulan tina satauna 12 bulan dina dintanan Allah nyiptakeun bumi jeung langit minha arba'atul hurum tinu 12 bulan teh aya 4 bulan nu dimuliakeun ku Allah ibu hiji bulan Dzul Qa'dah naon bulan Dzul Qa'dah teh Hafid nomor kedua Dzul Hijjah bulan naon Rayagung bulan haji nomor katilu bulan Muhar Kiwari nomor kaopat mencil eta mah nyaeta bulan Rajab ta eta bulan salah sawiusna dimuliakeun ku Allah lamun aya pertanyaan memangna ari salianti bulan nu 4 eta teh dimuliakeun sami dimuliakeun memang teh sae sami sae geun pedah tiap bulan sok aya keunggulanana masing-masing di antawisna nyaeta sasi Muharram. Lalu kenapa kita menyambut bulan Muharram? Lalu kenapa umat Islam dengan penuh euforia, dengan penuh gegap gempita menyambut kedatangan tahun baru Islam yang sekarang 1444? Kunaon eta padahal mah teu saeutik anu ngabid'ahkeun leres teu. Teu saeutik anu teresepeun leres teu. Teu saeutik anu ngaharamkeun leres teu. Kunaon sababna? Sabab dasarna urang teh dasarna teh cinta. Sedangkan para ibu sadayana cinta adalah rasa adalah energi tidak terbatas ruang, waktu dan kesempatan. Satu kali rasa bisa mengalahkan 1000 logika. Maka pantas kata orang barat, love is blind. Cinta adalah but cep Mang Doel Sumbang. Teuing iraha teuing di mana ngaji kena rasa dina jero dada ujug-ujug nyampak bari nyiksa kaedanan ku bebeakan ngareng teu bisa sarer rumasa boga kacinta gede kabina-bina pikir manteng ukur kadidinya dairahan di mana lamun ti perang pikiran ku
cinta mah leres teh. Sok lamun aya pamuda mawa calon pamajikanana dikenalkeun kalau jadi indung jeung bapana barang nepi ka ieu mana cek bapana jam saya teh bapak ieu teh calon abdi. Hah? Bapana wasit calon abdi bapana babel teu salah. Ari kitu kumaha Pak? Tingali dek yang calon pamajikan ari kitu Pak kumaha deuleukeun kehead moanya kulit teh geuning hidung kitu. Eta cek saya eta cek bapak tapi cek anakna anu kadong cinta cek anakna Pak hitam manis makin hitam makin babal deuleukeun si atuh tingali kehead eta panonna sakitu bolotot kitu cek anakna anu kadong cinta Pak cureuleuh tingali kehead irungna sakitu page kitu cek anakna Pak bancet nagog deuleukeun atuh babel bibirna sakitu ableh jeding kitu kumaha cek anak nama Pak sensual kehet deuleukeun awakna sakitu begung kitu kumaha cek anakna jangkis kehet tingali awakna sia teh kehet sakitu penek kitu cek anak nama meleuneu deuleukeun babel awakna sakitu bosongot kitu cek anak nama semok abe akeh ku cinta males teh sehingga gila ku jelema-jelema kuna geus dilanda ku cinta Allahu akbar maka urang oge tidak peduli banyak orang yang membid'ahkan acara menyambut Muharram yang menjelek-jelekan, mencaci, memaki, bahkan mengharamkan. Biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap berlalu dikarenakan kita melakukan agama atas dasar cinta. Mungkin mereka melakukan agama tanpa dasar cinta, hampa rasanya hidup tanpa cinta. Urang mah kusabab bogana dasar cinta ka Kangjeng Nabi, cinta kana siar. Alhamdulillah. Eta urang alasanana nyambut Muharram teh leres teh. Kusabab urang cinta ka Kangjeng Nabi, jeung siar-siar agama Gus sehingga nyambut ieu Muharram. Alhamdulillah hadirin sadayana. Lalu kunaon deui matak dimuliakeun teh sabab Muharram kahiji nyaeta bulan waktos dihijrahkeunana Kangjeng Nabi ti kota Makkah ka kota Madinah. Eta nomor kedua kusabab Muharram eta jadi bulan kahiji dina tahun Hijri di mana dasarna tina kisah. Nah betina kisah naon kisah teh sejarah sabab Al-Qur'an anu 30 juz eusina henteu terlepas tina salapan rupa. Mana anu salapan? Halal, haram, hak, batal, muhkamat, mutasabihat, basyir, nadir dan kisah. Kisah teh sejarah. Kulantaran orang membaca sejarah, belajar dari sejarah masa lalu, sehingga untuk merencanakan di masa-masa yang akan datang, eta sejarah teh berharga bikin orang sadaya. Di mana sejarah ayana tahun baru Hijriah nyaeta awal mula ketika zaman Khalifah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika negara-negara tetangga ngirim surat ke umat Islam ke Khalifah, ternyata di negara tetangga suratna geus terdaftar bulan tanggal jeung tauna, sementara umat Islam bingung rek ngabalasan sabab can gaduh tahun Islam. Alhamdulillah berkah usulan Sayyidina Ali sehingga ngusulkeun supaya ngadamel tahun baru dengan naon ngadamel tahun Islam, maka disepakati ku Khalifah sehingga walaupun perbedaan pendapat dina ngusulkeun awal bulan naon bulan Hijriahna aya nu ngusulkeun awal tahun Islam teh tina peringatan Maulid Nabi ditolak, tina Isra Mi'raj ditolak, akhirnya aya usulan anu disepakati nyaeta awal tahun Islam teh nyaeta dina bulan Muharram sabab peristiwa hijrahna Kangjeng Nabi eta awal. Nah kitu kumaha hijrahna Kangjeng Nabi di kota Makkah ka Madinah
Kunaon Kangjeng Nabi pindah di kota Mekah ke Madinah? Sabab waktu harita dakwah Kangjeng Nabi mengalami hambatan kusaha ku orang-orang kafir Quraisy Mekah anu dendam ke Kangjeng Nabi. Sabab Kangjeng Nabi secara terbuka ngadakwahkeun agama Islam di depan para kaum Quraisy Mekah, sehingga kaum Quraisy Mekah rasa dihina agama nenek moyangna rek dilitih ku agama baru, sehingga orang kafir Quraisy inohong Quraisy dendam ke Kangjeng Nabi, sehingga Kangjeng Nabi dicaci, dimaki, dihina, bahkan diancam untuk dibunuh, bahkan diembargo ekonomi. Tapi Nabi tidak gentar. Namun Allah untuk berharap seperti itu, maka Allah ngahijrahkeun miwarang hijrah ka Kangjeng Nabi. Eta sanes Kangjeng Nabi sieun ku kafir Quraisy, sanes Kangjeng Nabi gentar ku kafir Quraisy. Naon sababna? Sabab Kangjeng Nabi itu adalah pemimpin sejati, panglima perang yang sangat gagah berani. Setiap peperangan Kangjeng Nabi tampil paling depan, tidak sedikit untuna wigina rontok nya Kangjeng Nabi berdarah ngabela Islam. Tapi ieu teu leupas tina skenario na Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang kafir Quraisy cariosna para ibu sadayana ngayakeun musyawarah, ngayakeun rapat para inohong Quraisy di mana nyaeta di Darun Nadwa, dipimpin ku si Abu Jahal. Bisa cenah Abu Jahal, ku Abu Jahal. Kumaha Abu Jahal nyuhunkeun pendapat tinu hadirin naon tinu hadir kumaha carana newak Muhammad. Aya anu ngusulkeun, ternyata dina eta musyawarah aya aki-aki tampil ngiringan musyawarah, padahal mah iblis setan. Aya nu ngusulkeun Abu Jahal gampang newak Muhammad mah tinggal tewak Muhammad ku sarea, geus kitu beungkeut awak Muhammad talian kana kudana lepaskeun ka gunung, engke ge eta Muhammad bakal dihakan ku binatang buas di gunung. Kumaha saur Abu Jahal? Kaharti je usulan teh. Tiba-tiba ti tukang nyelengkeun aki-aki, Abu Jahal teu satuju. Keki teu satuju pelebah manana. Abu Jahal dengekeun je ku salarea lamun Muhammad ditewak ditalian kana kudana dilepaskeun cenah kaleuweung leuheung lamun beunang ku binatang buas, coba lamun beunang ku baladna kapanggih ku baladna dibebaskeun Muhammad engke dendam ka urang. Cik Abu Jahal bener ge si aki pinter ya. Geus kitu anu ngusulkeun deui. Abu Jahal geus Muhammad tewak, geus ditewak itu asupkeun jebloskeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum, lila-lila Muhammad bakal paeh. Tah ieu rada karti cek Abu Jahal. Tiba-tiba celengkeun deui si aki di tukang, Abu Jahal teu satuju. Naon si aki ieu teu satuju deui naon ki? Yo Abu Jahal dengekeun lamun aranjeun kabeh rek ngawak Muhammad tuluy dijebloskeun ka penjara, ku anjeun moal dibere dahar, ku anjeun moal dibere nginum, cek anjeun lila-lila bakal paeh. Siga nu teu apal Muhammad teh pagaweana teh puasa, Muhammad teh pagaweana teh lapar. Abu Jahal cek Abu Jahal pintar ieu si aki. Kumaha tuh ki menurut aki kieu Abu Jahal geus aya mengayakeun sayembara nya di kota Mekah di dieu, terutama para pemuda-pemuda Quraisy anu garaga andalan kabehanana sayembarakeun sajalma anu bisa newak Muhammad bakal dihadiahan ku 100 ekor unta. Setuju? Setuju cek salarea. Akhirna disepakati. Akhirna caritana para ibu para bapak sadayana bring teh para pemuda Quraisy indit ka bumina Kangjeng Nabi anu dituturkeun ku Abu Jahal. Bumi Kangjeng Nabi parantos di kapung ku Quraisy. Anggeus kitu Allah teridon sang kekasihna kudu dirogahala ku kafir Quraisy. Akhirna Allah ngutus malaikat Jibril, anjeun turun ka bumi. Ka mana Gusti? Ka bumi Muhammad. Aya naon Gusti? Karunya Muhammad salametkeun ku anjeun. Muhammad geus dikepung ku orang Quraisy, rek dibunuh, rek dirogahala. Oh kitu Gusti. Heuh buru-buru siap Gusti. Akhirnya Jibril turun ke dunia. Geus dongkap ka Kanjeng Nabi, assalamualaikum ya Nabi Allah. Saur malaikat Jibril, saur Kanjeng Nabi, waalaikumsalam ya Jibril. Aya naon Jibril datang ka dieu? Muhammad kaula dititah ku pangeran anjeun, ku pangeran urang. Yen kaula kudu nyalametkeun anjeun, kudu mawa anjeun keluar ti bumi anjeun di dieu. Sabab orang Quraisy geus ngepung di sakeureungan imah anjeun. Oh kitu Jibril. Muhammad buru-buru Jibril, kaula teh di dieu teh teu sorangan. Kaula
pemuda di dia teh jeung Ali karunya atuh Ali ari kumakeun bae Muhammad Ali mah cenah di dieu mungguan cenah sare di kamar anjeun nya eta Ali mah geus kitu Kangjeng Nabi dongkap ka Sayyidina Ali wayahna malaikat Jibril datang ka dieu dipiwarang ku Allah kudu mawa kaula sababna di luar geus dikepung ku kaum Quraisy sasenjatana sapakarang oh kitu ya Rasulullah Ali terasa ya Rasul kumaha wayahna anjeun di dieu tungguan anjeun di dieu anjeun sare di kamar kaula yeuh pake sorban anu kaula anu hejo sorban Kangjeng Nabi setiap dinten dianggo akhirnya dianggo ku Sayyidina Ali ari kitu salira bade ka mana kaula mare ini Jibril tapi Ali sabenerna mah kaula teu tega ninggalkeun anjeun kitu kumaha walana saur Sayyidina Ali ya Rasulullah salira tekeng cemas salira tekeng hariwang salira tekeng sieun ninggalkeun abdi nyalira ya Rasulullah tos anjeun selamatkan salira, selamatkan agama salira, biar saya mati ya Rasulullah di tangan orang-orang kafir Quraisy. Ketika saya mati dijamin akan bermunculan ali-ali yang lain yang siap membela agamamu, yang siap membela Rasulmu ya Rasulullah. Silahkan Anda pergi dengan Jibril. Itulah hebatnya sahabat Rasulullah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seorang pemuda yang gagah berani, kuat mempertahankan akidah walaupun nyawa jadi taruhannya. Anu kudu diikuti, anu kudu dicontoh kurang umat Islam, para pemuda, para pemudi, para remaja, para remaji kudu seperti Sayyidina Ali. Maka pantas la fata ila aliya la saifa illa dzulfikar. Tidak ada seorang pemuda yang paling kuat iwal ti Ali dan tidak ada pedang yang paling hebat kecuali pedang Dzulfikar. Eta teh perlu dicontoh kurang sadayana sebagai penang generasi-generasi remaja, generasi-generasi pemuda turutan Ali sagala rupana ulah lalawat ulah ngajedog wa kudu aya kada kudu kuat agam kuat akid kuat tim kuat tak boga pendiri anuku siga Sayyidina Al sabab lafat laisal fata mayyuqaribul jariyah walakinal fata fi sabilillah. Bukan seorang pemuda yang pemuda kerjaannya cuma mendekati seorang gadis dan merayunya, tapi pemuda adalah pemuda yang mati dalam jihad fi sabilillah. Subhanul yaum rijalul ghad yung today is leader tomorrow. Pemuda hari ini adalah jago-jagonya pemimpin di masa yang akan datang. Alhamdulillah di urang masih kene loba anu ngebela ulama, masih kene loba anu cinta ulama, cinta kiai, cinta ustad tinggal ku urang pasukan Banser ngajajar Ansor di mana-mana yang selalu setia membela agamanya Allah, membela ahli agama, membela para ulama. Allahu Akbar. Mudah-mudahan arang jeung sadaya dari partisipasian kegiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Geus kitu akhirna sore Kangjeng Nabi hayu atuh Jibril urang kaluar saur Jibril kayak Muhammad tong ka kaluar anjeun aya naon deui Jibril nyandak anjeun kesiksa kepeul teras Jibril kumaha bacakeun ku anjeun surah Yasin. Kangjeng Rasul ngagugu ka malaikat Jibril saur Kangjeng Nabi Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal ala siratin tanzilal azizir. Terus hitung laqad ala fahum inna fi aglalan alqani fahum waja'alna aidihim wa min khal fa'arsaina fahum hop Jibril geus semetinya cek saha Muhammad geus semetinya teras Jibril kumaha tiupkeun ku anjeun kana keusik dina panangan anjeun ditiupkeun ku Kangjeng Nabi tos ngos Yasin teh kana keusik anu cepeng ditiup ku Kangjeng Nabi apaan di bejaan bieu teh rek ditiup Tenggara ruas
Teras Kangjeng teras ja Jibril kamanakeun ku abdi keusikna awurkeun ku anjeun Muhammad awurkeun keluar imah anjeun diawurkeun ku Kangjeng Nabi akhirna biqudratillah kalawan izin Allah setiap keusik nu diawurkeun keuna ka tentara Quraisy nya langsung eta tentara anu keuna ku keusik Kangjeng Nabi jadi patung barang anu ngajungkeun senjata rek nyerang bumi Kangjeng Nabi beunang ku keusik eta langsung kieu tu usik malih nurek ngalengkah pas ke benang kukusik langsung kieu tu usik-usik anu pas tungkul benang kukusik langsung kecengkat-cengkat bayangkeun pas anu keur kiih bari nangtung benang kukusik Allahu Akbar Kangjeng Nabi reuwaseun ya Jibril karunya teuing eta orang Quraisy Jibril jara di patung kitu Jibril bakal cager deui moal saur eta Kangjeng Nabi subhanallah akhlak Kangjeng Nabi padahal manggeus jelas-jelas orang kafir Quraisy rek ngabunuh Kangjeng Nabi tapi Kangjeng Nabi teu tega masih kena aya karunya ka musuh ieu nunjukkeun akhlak budi pekerti Kangjeng Nabi tiada tanding Allah saud Jibril duha Rasulullah kacida mulyana ya Rasul akhlak salira da coba lamun mandaran ka urang mah urang aya nu rek ngabunuh datang jelemana mawa pedang atanapi mawa bedog atanapi mawa pesok geus kitu dauran keusik ku urang geus kitu cicing teu usik malik bari nyepeng pedang ku urang bakal dikokod pedangna tuluy ku urang dikorekeun kana irungna sia modal kana curina bobogaanna takoran lamun bener kaur Rasulullah lain urang pantes Rasul teh uswatun hasanah gaduh suri tauladan anu sae contoheun urang sadaya geus kitu moal Muhammad engke ge cager deui hayu kaluar ayeuna Kangjeng Nabi kaluar sareng malaikat Jibril geus kitu nyamper Sayyidina Abu Bakar angkat tiluan pas dugi ka Jabal Tur di dinya aya guha saur Kangjeng Nabi tuh geningan alhamdulillah Abu Bakar tingali di hareup aya guha itu Jabal Tur hayu urang di dinya urang cicing asup ka eta guha kumaha saur Abu Bakar ya Rasulullah calik heula salira di dieu ari kitu kumaha Abu Bakar ku abdi ulang surkai heula ulang tinggal heula ya Rasul sahanu terang di lebat guha teh aya binatang buas engke nyilakakeun ka salira ya Rasulullah lamun salira cilaka rek saha anu ngemban amanah Allah rek saha anu neraskeun pengembangan agama lamun abdi maot mah ya Rasulullah ku binatang buas abdi rela ya Rasul asal salira tetap hirup asal salira tetap tiasa negakeun agama ngebarkeun agama Islam kitu sahabat Nabi mah sadaya ayeuna diparios ke Sayyidina Abu Bakar ternyata aman guhana uhi di ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah alhamdulillah guhana aman terasna Kangjeng Nabi lebat ka eta guha geus kitu Allah ngabuktikeun tipu dayana langkung sae ketika ngalawan karena tipu daya orang kafir Quraisy sabab saur Allah wa idyam kurbikal ladina yuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wayam kuruna wayam kurullah wallahu khairul makirin ketika orang-orang kafir rek nyeuntip budaya ka Kangjeng Nabi dibalas ku Allah ku tipu daya Allah nu langkung sae mana contona Allah ngutus karamat lancah siramat lancah ngabring anjeun halangan buha eta sok anjeun dirinya ngaramat sing loba orang ngaramatna dirinya nyayang dinya dalabang buha geus kitu cukup henteu ku ramat lancah henteu Allah ngutus deui ka manuk ngabring anjeun nyarayang sia luhureun buha sehingga eta buha siga buha anu geus heumeul anu teu pernah kaasupan ku jelema ternyata tipu daya Allah langkung sae daripada tipu daya orang kafir Quraisy sehingga moal aya nu nyangka yen eta Kangjeng Nabi aya di lebat eta buha kaciraskeun Sayyidina Ali barang Kangjeng Nabi tos aya orang kafir Quraisy pare bisa nyaring kunaon urang dieu ngejedog di dieu teu usik malik no akhirna cager deui hayu buru serang imah Nabi imah Muhammad pasti Muhammad aya ke di jero barang brek kabeh asup ka bubina Kangjeng Nabi teu aya sasa pas di kamarna anu kacida alitna ternyata eta si Quraisy si kafir Quraisy ningal aya anu keur bobo ngarengkol disimutan ku sorban bodas geningan ieu Muhammad ayo 17 teman kade kuman cek kafir Quraisy barang teh diserang ku kafir Quraisy ternyata Sayyidina Ali ngabukakeun sorbana kaula Ali siap tempur jeung maneh hayu hayang di mana saur Sayyidina Ali dar teh rame Sayyidina Ali dikulung ku sarea takdir Allah Sayyidina Ali mengalami kekalahan dan cangcang di dinya
satrasna eta urang kafir Quraisy hayu urang-urang Muhammad bisi kaburu jauh akhirna dugi ka Jabal Sur urang Quraisy ningali kuat tuh keningan Abu Jahal itu si aya guha hayu kadinya pasti Muhammad nyumput dirinya kumaha cek Abu Jahal deuleu atuh ku sia teh het maknya Muhammad nyumput dirinya deuleukeun lawang guhana ge pinuh kuramat lancah jaba di luhurna sayang manuk kungkul lamun Muhammad asup kadinya eta ramat lancana bakal rusak ari sia teu cek Abu Jahal ternyata Kangjeng Nabi salamet calik di gua Sur geus kitu tiap dinten di antaran tuangna ku Siti Asma putrina Sayyidina Abu Bakar begitu Siti Asma di makam gana di Ma'la cakap sareng saha ulama Indonesia pengarang kitab Syekh An-Nawawi Al-Jawi Al-Bantara Al-Bantani terasna aya Mama Ciharasas aya Mama Rujani babah dinya teh ta eta akhirna Kangjeng Nabi salam eta para ibu sadayana akhirna Kangjeng Nabi geus kitu angkat ka mana ka Madinah dituturkeun ku pengikut Kangjeng Nabi para sahabat nyata sahabat Ansor aya sahabat Muhajirin anu disambut dengan penuh hangat oleh sahabat Ansor walaupun sementara waktu harita sahabat Ansor seueur keneh anu non muslim tapi tidak pilih manusia dicana ku Kangjeng Nabi akhirna Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah awal perkembangan umat Islam saparantosna hijrah ke Madinah iraha eta dina bulan Muharram eta peristiwa makana urang mah resep seperti kieu nyambut Muharram teh nyaut tahun baru Islam teh ulah sabalik nari nyambut tahun baru kafir, nari nyambut tahun baru Yahudi jeung Nasrani, nyambut tahun baru Masehi. Allahu Akbar, gegap gempita kabeh jelema ngabring ka mana? Ka jalanan, ka sisi pantai, ka lapangan, rek ngarayakeun tahun baru Islam. Lain orang-orang non muslim mungkul, tapi lolobana anu kaluar teh orang-orang Islam rek ngarayakeun tahun baru Masehi. Cek orang kafir geus urang mah teu kudu kaluar teu kudu ka jalan ngarayakeun tahun baru urang geus cukup dirayakeun ku umat Islam lolobana tinggal di lapangan di jalan tuluy teh di pinggir-pinggir pantai poro-poro budak ngora remaja jeung pemuda nini ge milu ngabring ngagugubuk tarompet umat Islam di lapangan eta teh di pinggir pantai di jam 11 hayang buru-buru jam 12 malam atau lebih jam sabaraha kosong Allahu Akbar pas 10 menit di ka jam 12 malam 10 detik di ka jam 12 malam kabeh berhitung rame 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 eta kembang api rabang papatasan rabang musik di mana-mana ayo kita terus berjoget kita bahagia malam ini nyambut tahun baru Islam makin keras suaranya ayo kakinya di atas jadah saya tanuki ketuhanan anak umat Islam ayeuna mah siap di mana-mana urut mabokan di mana-mana Allahu Akbar anu bogohan itu di dieu sampah di mana-mana madorot kayaanana tapi alhamdulillah urang dieu mah resep nyambut tahun baru Islam alhamdulillah pawai obor di mana-mana pengajian di mana-mana ieu teh nyerikeun teh urang cinta ka Kangjeng cinta kana tahun baru sabab tahun baru urang sadaya eta teh urang hijrah
angkat ibu mina masing-masing kali tempat hijrah. Hari hijrah teh secara harfiah mah pindah ibu. Ti bumi urang ka dieu pindah. Ti dapur ka WC, ti ka kamar ka tengah bumi pindah. Ti handap ka luhur pindah. Tina alus kana hijrah goreng gitu mah. Eta teh kudu diterapkeun ku urang hijrah teh ti ayeuna ulah geus kudu disambut tungkul peristiwa hijrah jeung peristiwa Muharram seperti ieu teh tapi kudu aya pengamalan kangge urang nu tadina kedul ngaji jadi getol ngaji kedul salat jadi getol tara puasa jadi getol tara zakat jadi getol tara sedekah jadi getol mereka dulur jadi bertatangga jadi alus anu medit jadi ulah tambah medit ieu mah Muharram geus peristiwa geus beres disambut tuluy-tuluyan nu tara dek ngaji anger mumuh ngaji tara salat anger mumuh salat antara puasa anger teu daek puasa anu tara daek sedekah beuki keket mengkene cap jahe bare hese buntut kasirah Allahu Akbar. Teu aya naon atarna, teu aya tapakna tina ladang peringatan teh. Naudzubillahi min. Para ibu sadayana kiwari parantos satengah. Satu. Alhamdulillah. Cuaca semakin ding. Awak makin lung. Beting makin itu tos di jalan ulah tadi itu cek amang video. Alhamdulillah hadirin para ibu bapak sadayana. Jadi kesimpulanana kurang nyambut karena tahun baru Islam dikarenakan kita cinta kepada Nabi, cinta karena ngaji dan cinta syiar Islam dan cinta karena tahun baru mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngajrahkeun diri urang tina kedul ibadah jadi getol ibadah insya tina kedul salat jadi getol, kedul puasa jadi getol, kedul berjamaah jadi getol, insya robah sifat-sifat anu goreng kondisi anu matak menyilakakeun pindah karena kondisi anu matak nguntungkeun. Hadirin satacan mungkur nya tadi raya saweran kayak panginten para ibu sadayana bade sawer heula bade tutup heula